teuing. Alat neang aing. Aduh. Pan di barna eta manuk. Lumayan anak manuk itu teh. Cih, ai si Uwa euy. Kenaon nya? Purkeun ah. Tunggu ke aing mun di kolak mangeunah. Kenaon? Aing ieu walugra tuh geus kolot tuh udah kalak kaburu kieu. Lebar euy. Teu ka alam hong mana tos di mana? Jangan anak manuk piit ka dieu ieu teh, keur hiberkeun anak. Lajeng naon manuk piit kan? Diwarnaan halus wae. Karunya kena diwarnaan segala lamun ku sia dicokot anakna ari indungna kumaha keneangan beuh. Pan halus wa. Karep teuing atuh indungna mah lah. Karunya kehet molong mentong ngalaan teh anak manuk sia teh. Manuk ge bukan keluarga. Duh, goblok teh beuh aing buruk lah kage. Teh kanyahuan. Wak. Menta tuh hiji mah, Wak. Montong ora keneh kehet. Berbalatak aduh urang aya ngolak. Engke lamun sekolot teh eta mah ora keneh, Pak. Ini meni aya sabaraha tilu, Wak. Loba waluh mah tuh dulu itu hiji tuh. Tuh lu ngegaloler tuh. Ini korak kene mah juga samangkal. Engke lamun geus kolot ku aing dibere mana hayang ngolak mah. Oh, atuh. Redak kolot euy. Oh, atuanya. Urang rek balik heula neangan anak manuk. Kade poho urang isukan menta walunya. Yo ah. Jig hong. Mentong ngalanting anak manuk kehed. Karunya. Aduh, aing waluh ya. Kalah haleung itu. Ini hong. Udah ku aing ah. Aduh, bala pisan ieu mah kudu rada diberisihan sih tik. Selain gageroan. Tawang awi deui teh, mungkun awi. Anjing. Aing jauh ke batur di ka imah yeuh. Anjing. Hong. Koplok. Mang ucup we nya nu. Isinan teh sugan aing saha? Aing manis soaki. Ruas batur. Mangana sok tong montong sok gorangan sia teh. Udah bedul meni sieun kieu. Leuweung awi kieu ah. Kasih mana sia ulin leuweung awi itu soranganan. Yang manuk piit anakna. Ngepit. Oh, aing mah payu gocapan hiji. Ku aing diwarnaan da manukna geunin. Karunya kehed. Lah, masuk karunya tuh. Sia mah bejaan teh. Aing mang ucup koe naon? Wangi kenangan manuk ieu teh. Obatur nyaram. Mang ucup na heuh sarua ngalakukeun. Ek ngala manuk cenah. Unggu urang ge tadi dicarekan ku wadoyok. Daek ngala manuk piit. Oh boro-boro ning ku wadoyok ku aing dicarekan ek diwarnaan mah karunya. Ai wadoyokna di mana kitu? Ugu di ditu tuh wadoyok teh. Keur nyilikan waluna mani balatak keucup. Mantep aya nu buruk hiji asak teuing. Anjir waluh naon euy. Aing hayang ngolak ari waluh gede mah. Oh, waluh gede, waluh labu. Aing jek menta hiji gen teu dibere, tong ora keneh cenah. Beres ya. Anteu. Di ini aing cangkodot. Lah, najis. Tegus tadi genan cenah. Ulah nyokotan barang batur, dosa eta teh cenah. Ah, sia sok bisa herek ya. Daripada satu dibere tadi ku siwa. Buat siwana jeung coba mah. Lah, da urang mah boga tutundaan ieu wadoyok da isukan cenah. Mari nu jadi. Walah imek balik buri tek ngaji. Heg we atuh. Acan-acan ge geus kawalat cuk. Kade komong ke munus ka. Nyokot waluna, beki-beki maot kira. Sia babawa ngaduakeun teu balik pisan ka aing maot segala rupa. Head. Ayo wae si mung ngaduakeun teh teu balik pisan maot segala rupa. Ah, ieu wadoyok mah aya keneh di dinya euy. Ah, nyumput heula di dieu. Kudu nyokot parang aing.
indit si wana. Aduh, bener. Iya meureun disebut buruk teh. Ngororake deh. Iya asak mah. Alak bae. Kabeh mah tuanana. Oh, tuan hiji. Ya benar. Iya bener rasak menigis koneng ku aing cong ambean dirada ceungit waluh mah. Iya mah waluh eueuh nu bogana tidak aku waluh geus asak ieu mun aya nu bogana digolerkeun di kebon kieu meureun geus dialah eta ieu. Mun heueuh nu wadoyok oge da itu kalah kabaruruk. Lain digodot we dialap kae. Itu saha ngadepungan waluh aing. Masya kenaon cungur. Aduh wa urang kenangan manuk wa ka dieu wa. Wa tah gimana tuh? Manuk naon cungur sia nyolong waluh aing nya babel. Lain wa manuk tadi manuk puyuh faktor lolong ka dieu ye kurang di jero di teangan ka dieu ye. Tit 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 tit. Tit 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 tit. Duh nya ieu macar. Manuk puyuh naon sia cungur lah paling geus sia maek manuk waluh aing babel. Henteu wa dengan puyuh. Tit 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 tit. Awas sia heda mun ngalaman manuk aing sia ku aing di rengkodan cokor sia tah. Moal misi aya puyuh ka dinya ge moal dicokot moal. Heg gua heg. Sikeun oh kitu arek ngalam puyuh. Aduh. Aing waluh aing. Mau balik ngalap puyuh tek mah waluh aing itu. Aing. Kumaha ieu tuh danya? Hagoler kieu aing. Ieu malah mun niat aya nu jahat teh tinggal mawa. Dialang ora keneh can pol aing. Mudah-mudahan we nu nyolong kita lah memilih teuing. Astagfirullahaladzim, untung aing masih keneh selamat tekan nyahuan teu dibawa waluh. Wah mun dibawa waluh bisa-bisa aing teu boga suku sebelah komo mau parang gitu. Ampun moal deui aing mah kabur we ah.